gerhana. Atur nuhun, cek. Wallahualamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudalil muttaqin hudalinnasi wal bayyinati minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Kalayan nyebut-nyebut nyebut asma Allah memahulas termaha asih kepernah pilih kasih kanu bunga kanu sedih. Untui syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbul Ghafur maha ngatur dihangat miwah diluhur nikanya ah kajalma jujur sarta nyarek kiruk takabur. Salawat kali salamna Allah mugia macor ngabolontor kadinjungan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrak nagurat ka para sahabat nu opat nu tegurat kana salat nu tehiat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu teteuh paguh nya kala sunah ka para kulawargana nu ampek pancek istiqomah di mana teulut ku kalinduan tegedak ku kaanginan teluntur ku kahujanan kana leueh ku kapanasan. Urang mundut kana maha agung urang menta kana maha kawasa nyarande ka Gusti Nur Behing Alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajianna. Sabab nu ngaran hirup pangarep-ngarep urang diajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Pangarep-ngarep urang dihargaan batur mun urang teu bisa ngahargaan batur. Pangarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu mampu ngahormat batur. Jadi jalma nu alus nu bisa ngajianan jeung ngahargaan ka batur. Mangsa bodoh batur henteu ka urang sabab perkara eta mah dicatet ku Allah Rabbul Alamin. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalig-mubalig go hormatin simkuring guruanan bikin simkuring ais pangampi tutuh umur pemangku nagara Bapak Haji Dedi Mulyadi anu mudah-mudahan anjeunna dipaparin kasehatan panjang usia berkah selamat lahir batin dunia jiwa akhirat. Ibu mawah bapak sadaya nulenggah linggih di tempat lamun tukang dagang neangan untung mun tukang tani neangan hasil hari itu pangawasan neangan naon. Cek ibu pangawasan neangan ilmu hebisi pincu. Padahal mengaran ilmu mah entong jauh dijujuk entong teang anggang koreh kena awak sorangan ayah ilmu. Allah teh nyiptakeun yeuh ieu rambut ka ieu halis ka ieu kumis ka hanapna bulu ditis. Ieu teh ilmu roh, ai roh teh anu ngatur nu miara nu ngadidik nu ngati. Ibu ku Allah keur orang baheula rambut manyangan nepi ka detik ayeuna tapi halis teu manyangan. Artina Allah miara. Tapi kadang-kadang urang sok keuna ka ubah gingsir. Halis geus alus, krok kan teu paspor atau balik pangajian pas aya jeung salaki lantaran leungit hiji. Kaya wawas, wawas diciptakan ku Allah dengan tulang, ngejero panangan ke ayat tulang. Tulang mana numanyangan, ya tulang panangan, tapi naha ari huntu tumanyangan. Sakasep-kasep na kuring, lamun rangeteng huntu, mangga. Sakasep-kasep na kuring, lamun rangeteng huntu, yakin ibu bakal ke umat. Yaitu roh, yang Allah kena ngejadikan memiara. Mata jelma pinter dipinterkan, jelma bisa dibisakan, jelma alus dialuskan, jelma hadege dihadekan, urang nama kaya tangan pangawasa tegablek di nama-nama. Mua mungkin disebut pinter lamun awanu bodoh, mua mungkin disebut benghar mun awanu miskin, mua mungkin disebut pejabat lamun awanu rakyat. Mata hakikat tempo jelma pinter kudunya ah kanu bodoh, jelma benghar kudu nurung nubutuh nalang susah. Pejabat lain aja do goena kursi urun atau ka rakyat. Ieu teh bahasa siloka Sunda.
Tata Titi Duduga Prayoga, Tata Tatama. Rakyat ditincak-tincak terima insya Allah bisa ngegelna mata kesalti cuknya rawon kabihanana heren rakyat tong ngeblos mau jadi RT-RT acan mata hargaan atau hei rakyat iji tata dua titi ayo titi mati tinggi urang rakyat di lamun tema urang moga kesalahan di toyang seletik kudu morongkol ujung murungkut kudu rumasakeun karena kesalahan diri sorangan iya nilai mati tinggi duduga teh hak-hak tanggal sakitu gede nama si kene di eneng-eneng artinya si alus pamikiran memeh nyarita ulah gus nyarita kakara dipikir salaki kaya ibu nyebutkan bagong kakara ditanya jadi hati tak iyo salaki tonyokin kaopat tata titi duduga prayoga prayoga mah muning sakitu gede nak dituntun ku budak angon tapi muning nuturkan mawon sebabna sabab budak angon nanya hokan karena para muning artinya cekolot bahwa teangan pemimpin te budak angon nungarti surti kahayang rakyatna apal pangabutu rakyatna nyaho kasusah rakyatna lain mentingkan diri serangan tapi tampo tak ibuki rakyatna well very good, very well apa yang dibubah pauran kata well tapi lu nene-nene engkau mesti dicekeko nah hadirin kaum muslimin. Iya karena Isra teh perjalanan Nabi Muhammad di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa maka ngagunakan bahasa lagi subhana subhana ladhi asra bi abdihi subhana teh maha suci Gusti Allah nate elak lamun dirir nyebutkan subhanallah ai hate kotor dipukut naon bedana eujeung kadongdong alus luar goreng eusi ngalusan cangkang soal bebari ngehese matah ngalusan eusi ibu hayang gelis enteng tinggal di hodak tinggal di lipstick pake blush on nuh SMA amis budi dan saya tiga jadian hodak nak kanal bibir nak burung tapi hasil pematuk di hati karat bener lor ngareneng awak soal nuh enteng tak nuh SMA ngareneng hati dan saya tiga jembang ngareneng na pengajian tapi bubar ngomongin batur berarti awak ngareneng hati kerneangan padorengan matak mutur di omean selain awak-awak ting awak mengguna kuruk sak mang kuruk hidung jadi bodas lempang gagah jadi lemah ngomong capetan jadi balelo guguru di orok eluhun tuan seri lucu nini biar pun tu seri jujur kuhun nabi api kau bahwa abah madar sukro brok matak kesemua dengi heger morak keskolot madar sukro huntu ular hiji kadang-kadang huntu katelok sukro kaluar naon maksudna naon nurut disombongkan tina hirup membenghar disebut benghar lantaran ayah miskin maka secara dibenghar tuh gugu jeng tiron Kang Haji Teddy Mulyadi nyaah ka rakyatna nyaho ka susah rakyatna welaan diri sangsara malartosa opening rakyat buruk juga itulah ngaran rakyat adalah raja ini lah salah lombong biar tekan-tekan kegubung modar haral tidak bari ini miskin mah gede jasana ayo maut bangunan ku bapak-bapak nu miskin nyokot pacul nyin kuburan ayo nu maut nyokot pasaran si miskin nutupan goes si miskin nganterkan kapajaratan si miskin namun ayak di dia jelma bengar sombong kali-kali nu miskin dendam seletik maut siata bikin paculna cuk nyin kuburan sorangan tuh ayak pasaran gugur ku sorangan bisa ini ke kuburan acrok-acrokan sorangan kekeh manusia butuh kubatur bener? Mungkin ayah pejabat lamun eueuh rakyat matak sanggeus jadi pejabat teh kudu sadar jeung eling si lain teh ti rakyat euy lain teh beres hirup teh bener mun pangurang hareupeun pejabat nyarita sugan ae atuh dunya teu mungkin salah anu dituduhkeun ku Kang Deddy Mulyadi teu mungkin sabab ajeuna karakterna sarupa kitu tah Isra teh subhana maha suci Allah kudurana era lamun urang bibir subhana ari hate kotor dipiara sirik pidik jahil kalia istren panastren durupak teu kaupan sebutan ejen pulungan na teu era ku kalimah subhana pan subhana teh maha suci Allah na jiga mun ngipu Allah ari ngomong subhana ari hate kotor dipiara bak kudu nyen gedong nyeri hulu batur meuge tanah nyeri sirah batur meuli mobil ratung angen batur jadi pejabat modal si era sik meuli sulit ati goreng pucus pulang bayar lain urusan kasundaan bener subhana
Nah, kudu bersih hati lantaran dek mere pelajaran umur kahun tahu akal umur kaberiku pengerti ngarana Isra jeung Mi'raj. Isra teh perjalanan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa nu dipilihna adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon Nabi Muhammad dipilih? Lantaran Nabi adalah manusia umat anu memang pilihan Allah. Biheum Allah milih urang, Pak, da urang mesik-sik meulik wae, geuleuhan wae ka batur, rujitan wae ka batur padahal hirup teu meunang ngewa anu salah, teu meunang resep anu bener. Sabab jelema teu cicing dina hiji darajat. Ayeuna ibu lalajo kuring dina TikTok, dina YouTube pan kieu. Di kopiah teu, di udang teu, di sorban teu, niat abdi tahun hareup eudeuk ngan ibu boga-boga panyakit eleuh. Ieu mah sakadar bajuna, lamun pangajian gumantung baju, maka cirina eta pangajian babari makrut. Jeung ustad teh wayahna Senin kudu bodas, bodas kabeh, Salasa hejo, hejo kabeh, Rebo beureum, beureum kabeh, nepi ka Sabtu gunta ganti baju, ceuk salaki eureun ngaji teh jaar kana hulu. Karena baju. Bener Pak? Iya Pak tidak? Iya tanggung kuliah siang hati, hati, hati. Tong ngewa kanu salah, tong resep kanu bener. Jelema teh cicing dina hiji daraja. Ibu kernya kasalaki, ngomong-ngomong, bebek. Dua tahun kehadap, ragrag talang. Tangi di uleman, kerupak kaleng-kaleng jemaru. Odeng, kaya nyebut bebek. Moal, kumacek ibu, si beduo. Teh cicing dina hiji daraja. Jelema masalah jeung bener teh paguluwota ayana awak urang bener salah anu urang daek kedul anu urang alus goreng ge anu urang mata kula coba-coba ngomongkeun kasalahan batur sabab urang ge bukan kasalahan anu akur jiga batur lain malaikat urang teh mang anu tanpa kasalahan hiji-hijina bener. Boro-boro bisa nyalakeun batur, boro-boro bisa nuding batur, awak urang ge omeanan lur. 30 juz Quran, 114 surat, 6,660 ayat. Mana nu geus kaamalkeun? Caritana bismillahirrahmanirrahim. Kalian nyebat asma Allah nu maula, nu maha welas, nu maha asih. Mana bukti welas asihan urang? Geuning kitu nu sangsara diantep, geuning yatim teu kabere, geuning masjid runtuh teu kaomean. Mana Rahman Rahim na awak urang teh mana paingan batur keur nanya? Mana Islam sebenarnya lain babaduk jeung tatanduk wae atuh lur. Mugi beda usoli dokter. Sekedar doi taraweh 11 jam 23 bawa beres hari iya lo manu 11 jam 23 tak kata jawaban dia ngawaduh lo buku mau lo bunuh ente mana bener? Bismillahirrahmanirrahim bolas asih sadorak-adorak anak ibu sebejar-bejar gak kuring tapi Allah muka ke lautan hampura mata sifat jelema entong sik-sik mulik sulit api goreng pucuk belang bayah tong ngewa kajan lo salah malah tong resep kajan lo bener hirup jelema teh cicing dina martabat anu sarua bener? Nah tuh cek ustad beji kopeah jawaban anak simpel kopeah temunian sirah bisa diikat, bisa ku cotong, bisa ku kopeah, bisa ku topi, bisa ku udang pek bapak resep di kopeah tuluykeun pek resep di udang lajengkeun ngorek di topi mangga ngantong saban geureuk ka batur lamun saban geureuk ka batur sirah di bunian tapi eusi sirah teh di bunian. Sok Isra di masjid ka masjid kunaon Nabi Muhammad dipilih lantaran Nabi anu pang bersih-bersihna hate dicaci teu malik nyaci dihina para pamalik hina malah mandal hidup di dunia tong nyiwit mun diciwit tong ngaledek mun diledek tong ngahina mun dihina tong nuding mun dituding lamun ibu dihina batur disaji batur tong make jeung aya aral subaha tempo tuh aya buah anu buruk teu kudu dieuneuk-euneuk teu kudu dipetik tuluan murang sorangan kacape-cape ngalawan jeung magarelo buah hirup Islam tentang sok lawanan teuing atuh lur. Bener? Nah, cici. Cici. Mana bukti Nabi Muhammad dipilih ku Gusti Allah keren luar biasa 30 juz Quran ayat dina dirina 30 Quran ayat dina akhlakna coba urang nu hadir ka asup kuring mana ayat nu mana nu kurang tapi gawe jujur can pernah tapi ka detik ayeuna sok geura ngararaku ngararaku nu sok jadi malaikat teh ngararaku anjir aram kita ngerti kau yang batur teh kan alhamdulillah sadaya puji lillahi kehidupan Allah kenapa asal buka penyakit sekedar dari Ramadan karek ke dua poe taraweh jepret foto kan mau kena anyar alhamdulillah taraweh kedua lancar tapi lu tau pat si etan miles di masjid mana alhamdulillah teh mana ha bener bertahajud, tewek tahajud, teberes, kata gitu betul.
patak mengeus, alhamdulillah ayana dina perilaku, ayana dina awak, geus sujud syukur ka pangeran. Jelema pinter sujudna ku cara ngancuran, jelema bodoh, jelema beunghar sujudna ku cara nulungan, jelema sangsara. Pejabat bersyukur jadi pejabatna, gera layeuk, gera deukeut, gera nyaah, gera deudeuh ka rakyatna sabab si lain. Jadi lantaran dicoblos ku rakyat, ulah alus na pidato tapi awuh dina conto. Laras kan? Laras! Lain masang baligo pagede-gede lur ah, gawe yang bener lah. Rakyat butuh janji, tapi rakyat butuh bukti. Rakyat butuh hos-hos, bukti masalah buktos. Kunaon Kang Haji dipika cinta ku Purwakarta, loba bukti, loba buktos, sehingga cinta urang ka Kang Haji Dedi, bener? Ah, kalau rasan di dia ayah bapak anu bade janten bupati kan? Susuganan ibu inget ka abdi. Pas dilantik teh teh ngulun ka abdi catat terus. Nabi teh jungjungan urang matak naon Isrokeun Nabi perjalanan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Naon Isrokeun urang gera leumpang tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina teu akur jeung dulur jadi akur, tina sok pasea jeung tetangga jadi tara, tina ngeluh jadi daek. Lamun bener kabeh sa Indonesia sok rajaban, nah masjid subuh kosong, lohor kosong, asar kosong, magrib kosong, nu di jero ieu teh abah-abah. Allah. Mana atuh Isra teh? Ibu goreng kasalaki, lamun bener ieu Isra berjalan tina goreng kasalaki kana alus, bubar ti dieu gerak tangkeup salaki, hampura babana. Cek salaki teh kunaon mana jadi tobat, raja apa? Inilah makna Isra keur urang. Keur Nabi Isra teh perjalanan tina Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, maka keur urang berjalan tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina goreng jadi alus, tina kedul jadi daek, tina goreng ibu kasalaki, wayahna wayahna ibu teh kudu boga rasa jeung rumasa, lalaki nu ngusahakeun duit salaki nu dibeakeun, cing atuh ibu ge pake dangdan teh kudu dangdan keur tapi kenyataan duit salaki bea pake dangdan tapi keur batur. Kauleman jiga ratu, di imah jiga babu, palebah di kamar eta ku jiga hantu. Beuleut sagala di kukuran, panon make bonteng, bibir make tomat, kuat asa hees jeung jus anjir. Nu paling parah deui, duit di salaki di kampung mah salaki teh ongke-ongke nanggung jagung, nanggung kacang, tatang ampir sempra, bikin duitnya, darah pake muli kuota, eta salah tiga anyar kene kena jagung. Ibu sisi jalan, tiktok kan? Kupur, tete ngarana. Bener ya? Urang Isra, ngegoreng jeung dulur, ngekurang bener jeung tatangan, beres kia Isra, datangan, bisi nyerian hate. Sabab tataman artinya ditincak-tincak teuing doa nang baris mati naon eta gampang diijabah ku Gusti Allah nalika urang nyarikeun batur. Bahkan ancaman Allah nolak salatna, nolak zakatna, nolak saumna sapanjang eta jelema goreng takut hirup rajin tatangana. Aduh, bener? Sok isi gomiroj miroj teu naik. Deuk teu naik derajat kumaha pangkat urang lamun tina bodo jadi nyaho, tina salah kana bener, tina goreng jadi alus, tina teh akur jeung dulur jadi akur. Naik derajat keur Nabi mi'raj teh di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha, maka keur para pejabat tina ngawadul jadi jalujur, tina teu nyaah ka rakyat jadi nyaah. Sok Isra kabeh atuh. Urang geus selaku rakyat sarua, nu beunghar ulah sok hayang bantuan, nepi ka RT dicarekan, RT geulo, RW edan, cinta kunaon emak, teu meunang tina corona, pan kongkorong nyampak ngadek di lamotan, nu kieu teu bersyukur kana kabeunghara. Padahal lamun memang nu beunghar meunang, copot duitna, bebeja ka RT, RT teu mungkin mah meunang, sawah boga, imah boga, budak juga lah, pamikeunkeun ka nu hakna, ka ieu nu beunghar anu pangbener-bener. Benar ya. Lainnya nyanyi jengka bang kongkoro pake mio ongko. Hayu urang Isra ngarah mi'rad. Mi'rad teh naik darajat. Naik darajat ke Nabi diangkir ku Allah Rabbul Alamin. Naik darajat ke Nabi diangkir lima waktu dina sapoe. Deng naon Nabi diangkir ke Allah. Deng menghadap Allah. Umatna jadi tita menghadap Allah. Dimimiti subuh, duhur, asar, maghrib, nepi ka isya, mata jelema anu sok salat artinya geus menghadapkan diri ka Allah Rabbul Alamin. Bener ya. Salat nu mana atuh?
maha sholat ukur rukun jeng syarat sahna tong jadi perdebatan toong ibu lalakon sholat nungaran sholat ayat ini wajah tu wajhia lilladhi kotor sama watu wal ar alus ucapan anak bersholat bubar sholat kudu tetep ngajaga bibir ulah ngajarikan hati batur mah ulah ari wajah tu dibaraca beres sholat ngajarikan batur nah ayat sarolat pas nurek hirup 1000 tahun tempo emang tah teteh lu ke sholat tuh gitu batur bener ya kayaknya tepan lain batur-batur tuing gitu teh tidak kicik nanya apa gitu kadang-kadang mau urang lur beres sholat tentu enak itu bersih itu banget aku naon sedemak pas wudhu tong hayang di beja-beja urusan ibadah bangsa bodoh batur nyebut kedung bangsa bodoh batur nyebut arah pengajian sabab kealusan urang temungkin hayang dipuji batur jeng tong kehalangan kunu ngewa ke awak urang dak kealusan mau urusan anak jeng pangeran Allah Ta'ala well seurang mi'rod karena naik darajat ku sholat, gening ku sholat sholat numana, hiji sidkul kauli sholat depan, sod lam jeng tak sod, sidkul kauli sing aralus dina ucapan lam, layinu kolbi sing lalulus, eta hate tilu, tarkuma asi gerak tinggalkan kadarakaan jeng kemaksiatan inilah nilai sholat dina kahirupan haban sholat subuh lebih ka isa tapi jeng tatanga goreng kainung bapak goreng kabaraya goreng sholat numana nuker dipigawe mang komo juga ku ahli sawarga nah surga tadi Garut bener ya sholat teh aya rukun jeng syarat sahna bahkan bawa karena alam kehidupan sidkul kauli sing aralus dina ucapan layinul kolbi sing lalulus dina hate dihina, dicaci, dimaki justru untung ibu pelabah mana orang dihina, dicaci untung dosa orang dipurudulkan ku Allah Ta'ala serta dibikin ke jelema nu ngaledek maka kealusan jelema nu ngaledek dibikin ke awak orang mata isuk jadi ngeto ibu dihina dicaci dimaki tepungan tong bari amarah nuhun nyai pek kului kan lebih kepohang di pekulung kaya teli inilah nilai sholat lahinul qalbi leles hati tarkuma asi tinggalkan kemaksiatan ngewa kabatur, geluh kabatur, hujit kabatur, cua kabatur geus meujehna urang naon sababna Allah nolak ibadah urang Allah nolak sholat urang Allah nolak tahajud urang sepanjang biwir jeung ucapan urang nganjerikeun kana jadi indung jeung bapa pan kitu janjina ge indung nu ngandung bapa nu ngayuga urang bisa serba kieu jasa indung bapa bisa kitu jasa bapa bahkan bupati sekalipun tetap itu adalah jasa dan mengarang indung bapa ulah pernah nganjirikeun hate kolot namun bener urang sholat naon hartina zakat naon hartina sholat naon hartina tahajud lamun indung bapa nyeri hate ucapan jeung tingkah pola mengarang anakna ulah hanya sebatas jargon hari ibu dipoto rumah wadah ge cadu ini ya ridallahu bi ridha walidain wa sutullahi bi sutil walidain ridha Allah gumantung ridha inung bapa murka Allah gumantung murkana inung bapa patak ke sholat ke ibu ke kudu ngarasakeun kacape kalungse karipuh nu ngaran indung jeung bapa bantuan gawe na tanya ka hayangna naon karesepna bisa ngajamin ka hayang kolotna maka Allah ngajamin rezeki milik anu jadi anakna ulah ai milik hayang rezeki hayang ka kolot goreng doraka doraka Iya. Doa. Ladang sholat teh atuh cek Allah teh kami nolak sholatna. Kami nolak tahajudna sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Ya yo ibu kade. Rasakeun sampai lu seribu salaki. Salaki datang di kebon, tungkul ibu teh bapana geuning sumping, cekelan leungeuna asaman cai nu tiis. Sanajan eueuh gula bakal karasa amis, nu amis lain gulana, ternyata nu amis budi parangi pamajikan ka salakina. Aja nu dibikeun cai nu amis tapi ibu bari gureuweud haseun usaha leutik barang hakan hayang leutik wae diminum cai amis insyaallah jadi patrawali pahitna luar biasa nu pahit lain patrawalina tapi pahit teh budi pamajikan asalakina sing harate kana jadi pamasalaki Moga tilu kadang sholat sing akur jeng dulur sing hade jeng tatanga kakara sholat nu lima waktu bisa menghadap Allah Ta'ala dinilai ku Allah lamun esina tilu kainung hade kasalaki hade kata tangga ge hade teu kudu hobeul pengajian nu sakitu ge cukup rada isra mi'raj teh da intina mah salat
hadirin kaum muslimin sakit rupi hatur pokok sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumur jibar si hampurana para lelak doka sahur meninggal itu dipamri hampurana doka tada luhur sahur teka ukur sabda nu teka umang-umang sapurani ngerhayu gapurani indriya lapana kesalatan lawangan abadjaan kembang sinetik silbaran sari tutup lawang si gotaka angkat penangan doka tuh satu detik sedadah wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ibu sekali deui, pamugi sing sarehat, sing aragung milik sedayana. Salam hormat ti Pak Prabowo Subianto. Hati-hati di perjalanan sedayana. Bye bye. Duanya mah duanya.